Bismillahirrahmanirrahim. Kandungan syahadatan ya Rabbi hakata. Syahadatan kalawan syahadat. Ya roh anu ningali bihaku sabab itu syahada sah asahidu nu syahada wahidia tahu karena nunggalna Allah wal koyumiyata jeung kana jumenengna asahadu teh nyaksi ieu mah da kulantaran teu syahada asahadu teh atakidu mana aklamu atakidu ubayinu mana teh padahal asahadu mah syahada nyaksi nyaksi teh naon tajalli matak syahadat teh aya syahadat syar'an itu aya syahadat syariat aya syahadat teh aya syahadat itu awamul mukminin syahadat awamul mukminin mah makna asyhadu teh ataqidu a'lamu abdi nekatkeun abdi nyaho yen eueuh anu wujud salian di Gusti nah, gitu. La ilaha illallah eueuh anu boga ilahun kecuali Allah ari batur mah asyhadu teh syahada. Ari musyahadah mata jami. Asyhadu an la ilaha illallah. Waktu asyhadu an la ilaha illallah di sana teh sir nyaksi karena sifat ilahu. Jadi tajalli sifat. Ieu mah tajalli sifat waktu asyhadu an la ilaha illallah. Takidu nekatkeun eueuh ilahu disalian Allah. Tah eta awam, awamul mukminin. Riwatul mulain tajalli kana ilahun tina tajalli kana rububiyah jeung rahmaniyah Allah rububiyah jeung rahmaniyah hiji-hijina pusatna ilahiyah rububiyah rahmaniyah pusatna ilahiyah lamun ditingali hiji-hiji rububiyah jeung rahmaniyah lamun ditingali rububiyah jeung rahmaniyah sekaligus jadi ilahun ilahiyah seperti jamal jeung jalal ditinggali hiji-hiji nu alus jeung nu goreng jamal jeung jalan lamun sekaligus kan ditinggali nu goreng nu alus minallahi kabeh ditinggali sekaligus jadi jar jadi kamal kamal pusatna jalal jeung jamal ilahun pusatna rububiyah jeung rahmaniyah ari rububiyah ka mana lahirna timbul tina rububiyah Allah perkara nu goreng wujud di dieu di dunia ya nu goreng ke salat goreng beulah goreng rugi goreng ayo goreng kita tidak rububiyah rahmaniyah mana nu alus kita degar untung sholat mah khusyuk nah kita kemana resep ngaji resep amal soleh kita timbul tidak rahmaniyah mata khairihi musarihi binan nu alus nu goreng di Allah nah gitu pusat nu alus nu goreng di Allah teh ilah nu goreng taat ka Allah cek Allah goreng goreng cek Allah alus alus kabeh taat ka Allah ilahun atawa kamalun bisa sifat kamal ya lamun jamal jeung jalal pusatna kamal lamun rububiyah jeung rahmaniyah pusatna ilahiyah begitu. Jadi asyhadu an la ilaha illallah teh tak cipi dia asyhadu an la ilaha illallah teh nu syahadat teh tapi nyaksi karena wahidia wahidia teh karena sifat sifat mana jamal juga jadi di negeri waktu syahadat teh nyaksi karena nyaksi ka hadrat wahidia itu hadrat wahidia teh no tajalli asma wa sifat tinggal yang makhluk, kayak makhluk saya goreng
aya nu luhur aya nu handap. Wah, ieu pusat naon? Ilahun ilahian. Atawa kamalun sampurna Allah, bisa nyeru harus bisa nyeru bari. Dia kan mantak syahadat munjinma minimal nyaksi sirna waktu syahadat kahadrat wahidiyah. Nah, ayat dua, ayat nyaksi kahadrat wahidiyah, ayat nyaksi kahadrat wahidiyah. Itu syahadat munjin. Ada syahadat syahadat dia numatuh dia tadi asyhadu an la ilaha illallah, makna asyhadu lain nyaksi itu mah, datang bisa nyaksi, itu bisa terjadi. Nah, itu atakidu, aklamu, naikkan gen, abdi. Yang kewa ilamun, disalianti Allah. Nah, gitu. Watawassalah jeung nepikeun Allah ka itu si abdi ka ba'da ibadah teh ka dina rupana ka sahidna deukeutna watawassalah jeung nepikeun Allah ka itu si sahid biha ku sabab syahadah ilahi ka Allah pi maqamil fana'i dina maqam fana wal jannati jeung maqam jannah. Ladang syahadat teh batur pada taroki, syahadat teh nepi ka maqam jamu. Maqam panah. Nepi ka jamul, jami. Kama syahadat, syahadat hukum. Tak syahadat teh aya syahadat awamul mukminin, aya syahadat khos, aya syahadat khawasil khawas. Beda-beda syahadat. Ari garis gede nama ayat dua hiji syahadat nu bodoh, kadua syahadat nu pinter. Ayat syahadat syar'an, ayat syahadat munjin. Itu syahadat munjin teh nya eta syahadat dina makom anu nepi ka makom jauh. Kepana betul masyarakat itu ya? Sama terjalan. Wa asyhadu jeung nyaksi abdi anna Muhammadan, karena senyalkan jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta abdu abdina Allah wa rasuluhu jeung utusan Allah al-maqfu anu diutus ila kafatil makhluqati kasakabehna pirang-pirang makhluk. Jeung nyaksi, nyaksi teh mana? Atakidu deui nekadkeun Muhammad teh tah nu diutus ku Allah ka sakabeh makhluk, nekadkeun Muhammad teh abdina Allah atawa utusan Allah. Ari syahadat, ari wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah teh ya kan? Ayat 2, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ayat nekadkeun Muhammad basariyah unggul. Eta abdul khalai utusan Allah. Ayat anu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu sajabah nyaksi kana kamanusaan anna Rasul kana sifat basariyana nyaksi kana hakikat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi anjeuna nyaksi kana nur hakikat Kanjeng Rasul bari hatena nekadkeun yen Muhammad basariah nu aya di Mekah keturunan Adnan Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi di dieu syahadat aya dua. Itu aya syahadat awam, aya syahadat khos. Wa asyhadu anna Muhammadan ge aya nu awam, aya nu khos. Nu awam sanes nekadkeun Muhammad bin Abdullah utusan Allah. Tapi itu bisa nyaksi karena murah kita akan Rasul. Jalma anu tajalli maka Allah nyaksi.
nafsi sejabat nekatkan yang Muhammad bin Abdullah dengan adnan putusan Allah teh sirna nyaksi karena nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam syahadat kepada Allah sallallahu alaihi wa sallam Muhammad Rasulullah itu nekatkan yang Allah anu boga sifat ilah calian Allah nekatkan catatan bisa diganti karena ilah nekatkan Muhammad bin Abdullah Rasulullah kata lu bodoh anu nebintan paling gitu asyadu an la ilah ilallah tak jadi karena sifat ilah Allah waktu asyadu dihadrat wahidiyah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nekatkeun Muhammad utusan Allah bari nyaksi kana nur hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moye jabat pan bikin makhluk Rasulullah nur Muhammad de aqlul awal al musamma bi hakikatil Muhammadiyah kabeh makhluk didamel tina nur Kanjeng Rasul nur Kanjeng Rasul didamel tina nur dari Allah taala. Di mana Nur Kanjeng Rasul di Jawa Baru? Ari Jawa Baru kan tak jadi asma sifat. Nomata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lamun sadar ta sadar munjin sadar nepi kana hakikat nekatkeun Kanjeng Rasul utusan Allah teh bari nyaksi sirna kana hakikat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ari nu awal sadar Muhammad bin Abdullah utusan Allah. Tak globalna sadar begitu. Sadar tu bodoh, sadar tu pinter. Sadar tu bodoh, sadar am, sadar tu pinter, sadar khos. Adi sadar khos, sadar ahli terjadi, ahli musuh. Adi sadar am, sadar tu jalan maju. Tapi kis masuk ke wilayah iman, sadar jangan bisa terjadi. Pertama kis berada ma'rifah. Gitu. Syahadat ke lalu dibahas panjang ayat syahadat abidin, ayat syahadat muridin abidin, ayat syahadat muridin, ayat wasil ayat salkin, wasilin arifin, korobin beda-beda syahadat kurang matulah kulah wakakan luhur wa asyadu Allah ilahi mawateh nyaksikan ilahi atawa nekatkeun yen dak jenengan Allah nu gaduh sifat ilahun salian tidak Allah daya kitu aya geus pasaduan Muhammad Rasul pasaduan Muhammad Rasulullah Muhammad bin Abdullah nuturunan anda eta utusan Allah eta am belajar deui ilmuna cuma supaya bisa sadar khos beda-beda sadar. Nu maca bismillah ge beda-beda. Aya nu maca bismillah ge nyawa Allah. Aya nu maca bismillah bari ma'rifat Allah. Aya nu maca bismillah bari tajalli kana asma jeung sifat Allah. Aya sadar aya maca bismillah anu geus tajalli kana nurdan Allah. Beda. Bismillahirrahmanirrahim disebut Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim. Nya cima geus kana dat panobogaan cip panobogaan asma Allah Rahman. Ari cek basa Allah kana panima syahadat teh cenah ya syahadat tukang beca aya syahadat mobil butuh aya syahadat Mercy mobil bagus jadi syahadat mobil butuh kan sok ngomong teh ya syahadat Mercy mah lancar teh mana nu terjadi ka Mercy itu tapi kitu mah masuk dalam tak aya syahadat abidi ayat syahadat wasirin, ayat syahadat arifin, garis kedua itu mungkin. Wal mukawanati jeung pirang-pirang makhluk, jeung tegasna pirang-pirang akwan. Ayat bahasa kia aja mukawana akwan mukawin, mukawana eta makhluk kabeh
mukawana ningali makhluk kuna kusuh ieu mah emas mahal imo batu murah di mana ningali makhluk loba warnana kalayan kuna kusuh mukawana disebutkeun aya nu ningali makhluk makullu masyaallah bahwa makhlukun rek nu alus nu goreng tetep pe asal akal makhluk. Nah eta akwan basa tuluy aya mukawin mukawin sa Allah nu ngadamel akwan mukawin aya mukawin aya akwan aya mukawana eta istilah istilah di akhiratna lupa. Al-Mufaddalu anu dipunjulkeun ala sa'iril anbiya'i ngumpulan sakakarina pirang-pirang para nabi min agama min lagu adam itu baiknya min ladun Adam alaihi salam timimiti Nabi Adam alaihi salam ila akhir zamani nepi ka akhir zaman Kanjeng Rasul teh nu dipunjulkeun ngumpulan sakalina para nabi ti Nabi Adam nepi ka akhir zaman pangmulya-mulyana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak Muhammadun sayyidul qawraini wa thaqalain. Atawa Muhammadun sayyidul maujudi wal alam. Itu rajakna makhluk pangmulyana makhluk Muhammad Rasulullah. Pangmulyana para rasul para nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta teh muji ka Kanjeng Rasul. Tak Kanjeng Rasulna insanun kamilun manusia anu sampurna sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'a sumping Kanjeng Nabi biwahyin kalawan yang ngakwahi. Minallahi ta'ala wa Allah ta'ala. Ayat 3 tahap ayat wahyu ayat ilham, ayat ilmu. Wahyu, ilmu sumpingna ka para nabi, para rasul disebutna wahyu. Ilham, ilmu ngan sumpingna ka para kekasih Allah. Ilmu aya ilmu wahyu ilham ilmu ari ilmu naon ari ilmu teh nu dimaksud mah ilmu nafi ilmu teh ilmu mana ilmu nu ladangu guru ti jalma anu pinter ilmu jadi ieu mah ti guru nu pinter ilmu ia mati malaikat, ilmu, ilham disebutna. Ia mati Allah lewat Jibril, kakaknya Rasul, wahyu. Padahal itu kan bagi ilmu. Kurang beda kadang, beda darajat. Padahal yang ulang, ayin tas menang ilham. Ya Allah, mereka ahli kasapa, ahli kusul. Kayak ayin ada kuat wahyu. Salah wahyu maka langsung. Bisa mengenal wahyu ilmu awam umum namun mukminin ilmu kepilihan Allah para waliullah ilham anu kepada nabi para rasul wahyu padahal ilmu kabeh ngan derajat anu beda maka anu ngadatang kana nabi beda aya langsung di Allah aya aya ti malaikat aya nu langsung di Allah ilmu baduni
Eta ilmu nu langsung di Allah. Tam lain ladang macam, lain ladang guru ka kiai. Laduni mun hate urang, ruhani urang diurungkan ku Allah langsung. Paham we? Teu make malikan ilham, malaikat kuli. Langsung di Allah laduni. Maka ahli-ahli laduni mah guruna Allah. Caha ahli mana? Anu iman lagi sumping nak kan nama ku maju ngaguru nak Allah. Tapi mata bingung di tiangan kita nak ajengan ngomong oh itu adalah dunia betul betul turukan berzikir turukan Allah ilmu marifat ilmu lah dunia ilmu tajami ilmu lah dunia tak nengar di nak kita seperti nang kali nang tajami si sopir kita ditulis kita kita tak dipar. Nah, kalau mengarang tajam teh, itu mayan kasukur itu perkara yang terbuka karena hati yang bicara Allah. Gitu, kalau tajam teh, hati yang bicara kudur Allah, ningali kata tajam ni ngarana. Kalau nak namanya ngarana, itu mulut. Mata keringah ka Allah mah lain ti guru, katana diurukan ku Allah langsung. Laduni. Mata kakalayangan-layangan kita na Allah. Nang sa batur mah dina kita. Kita mah saksi eta mah sahih. Batur mah langsung di Allah diurukan. Saha berarti kudu ahli panah diurukan ku Allah. Gitu. Cuma laduni ya berdu tapi unik. Pada jamaah teri ajar bisa laduni juga. Sudah ahli usul laduni itu. Ya teman pintar, tapi apa takkan saya tahu. Mikir soalnya. Aneh kan ilmu laduni. Ilmu buruk kamu. Al-Mulki anu jadi raja, jadi ratu. Allah teh anu ngaratuan sakabeh makhluk. Al-Mannani anu seueur masihan nugrahna. Eta nyipatan Allah, Al-Mulki Al-Mannani. Ayeuna nih nyipatan sa nyipatan kami Rasul Al-Mu'ayyadu, macana dibahaskeun eta. Sifat itu Al-Mampus bari Al-Mu'ayyadu an-dikuatan bil-mu'jizati kupiram-piram mu'jizat Al-Khariqati an-madobran lil-adati kana adat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh itu dikuatan ku mu'jizat. Nah mu'jizat teh khawarikul adat yang dipasihkan kepada Rasulullah pada mati litu'jizat supaya ngapeskan. Itu mukjizat teh kusumahu ka musuh-musuhna kanjeng Nabi. Itu al-kafarata nu kalukur. Musuh-musuh Rasul kalukur teh supaya eleh teh datang mukjizat. Nah, itu. Wal udwana jeung nu marusuh al-kafarata nu kalukur wal udwana jeung nu marusuh ka kanjeng Rasul. Ah ya Abu Jahal. Musuh-musuh eleh tak kaya mujizat man para wali dikuatkan ku karomah. Oh gitu pas sholat saya mungkin ambil rahmat sallallahu alaihi wasallam alaihi kakanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jengka keluarga kakanjeng Nabi wa sholli jengka sholat kakanjeng Nabi ajma'ina saraya salam ajeng mungkin ambil kesalutan Allah kakang jinan tasliman kathiro kalau kesalahan manusia. Amma baru sepantas nama sekali istilah Allah SWT kakang jinan pahadha makanya kita kita asyarhu syarah al-jami anu ngumpulkan al-mu'ni'u anu nyukukkan ya kita
jami'ul mukmin. Sarah, sarah patulah. Ya teh kitab teh sarah. Sarah anu ngumpulkeun anu nyukupkeun. Tigo ya kita sini dina antek-antekna ngagampangkeun. Watak ribi jeung ngadeukeutkeun bil mangtuki kana diucapkeun. Wal mafhumi jeung anu dipaham. Lil khosi pikeun pinter wal ami jeung anu bodoh. Ya kitab teh anu teu diaji ku urang wah sulit wae rek paham anu hakikat teh. Tah nu diucapkeun bahasa-bahasa kieu musuni pergi paham ukuran macam pakai di kita gampang juga kita sih kerana bodoh juga pintar kita tuh almuhan si anu nama-nama lil ulumi karena pilihan-pilihan itu min mabda'iha tina mimitina ulum ilang utahara nanti katuntungan al-amini anu amal biarkan itu ulum almasih anu lempar kalau mau mati di nafiran kiamatku biali kutingkah itu si amin wa ilmi jengku yang murah amin labi ilmi layu ku ilmu nah itu si amin pakar dulu min kita di Fathur Rahman dina kita Fathur Rahman jadi jangan ngomongin kesarah kita Fathur Rahman bisa risalati wali Ruslan Ad-Dimaski kalau wawancara risalah wali Ruslan Ad-Damaskus Dimaski Damaskus wali Ruslan anu urang Damaskus jadi Abu Yahya Zakaria teh wali Ruslan Ad-Damaskus lu agak gawas ayo kita ngadur kan itu tak durpa kita puyang aja. Sama sidang jeung waliullah sukan jeung wali Ruslan biar ka Allah. Juga ari pada hese metong di duru kita ngaji. Di aji bawa kitab aji ka guru. Terus kalau di duru atuh belet kalau ka ngaduk. Salah wae ngusir. Ya jadi mukmin teh sarana paturohman. Paturohman teh kita wali Ruslan. Wali Ruslan kurang mana? Ad-Damaskus. Lil imamil muhaddid. Kagungan imam ahli tauhid. Muhaddidnya ahli tauhid. Ahli hakikatnya ahli tauhid. Pangkat wali kutubna. Wali Ruslan itu 7 tahun. Imam Ghazali kira 7 poe pangkat wali kutub. Paling hebat-hebatnya wali. Wali kutub. Raja Nawaliullah Wali Kutub Al-Arifi Anumarifa Billahi Ta'ala Ka Allah Ta'ala Sahadate Sayyidi Masyaikhul Islam Guruna pirang-pirang guru dina agama Islam. Jadi Abu Yahya Zakaria teh boga gelar ulama mutaqaddimin, boga gelar wali Ruslan, boga gelar Syekhu Masyaikhul Islam, guru besar di Islam. Guru negara-negara guru di Islam. Eta kabar ini kamu. Saha Syekhu Masyaikhul Islam tinggal kita Abu Yahya Zakaria Ansori. Tegasna Abu Yahya Zakaria Ansori. Oke ya engkau dituntut al-ansori kaliwatmu Zakaria Ansori Abu Yahya Zakaria Ansori kamu harus ingat Abu Yahya Zakaria Ansori ayat 2 ayat Abu Yahya Zakaria Ansori anu pupus nadina tahun 700 sabada Rasulullah SAW ayat Abu Yahya Zakaria Ansori nu lahirna tahun 823 Hijriah. Ada dua kan. Abu Yahya Zakaria Ansori itu awal ia berkuat Fathur Rahman. Empat wali kutub dan 7 tahun. Jadi raja di negeri Rum 17 tahun. Jadi mufti di Mekah 7 tahun. Nah, Abu Yahya Zakaria yang kedua, mulai di tahun 823 Hijriah, eta nama dia Guru Ibnu Hajar.
kamari eta mah bukti sir eta mah saha sore teh buyutna Abu Yahya Jabir Ansori anu awal. Jadi di buyut aya anu ngaran aku jeung buyutna elmuna sama kitu paling kasapa eta mah guruna jeung Ibnu Hajar jeung Imam Rabi. Abu Yahya Zakaria itu mah Zakaria awal. Wah, itu atuh kumpusan di tahun 700 Yusua 150 tahun. Berarti tahun 550 lah kurang lebih akhirnya. Mana Katolik itu udah 7 tahun Imam Ghazali 7 poin. Imam Nawawi kan ukur waktu seperti mau Pak Katolik itu disampaikan di acara Raja Nawawi Wali Kutub Siddiqiyatul Kubra disebutkan atau Wilayatul Azimah Wali Kutub Sajaman Hiji Wali Kutub mau kata ganti doi Kutub kata Bapak Wali yang kurang candi ngaji Wali Teoba Wali Kutub Wali Gaos Wali Nukoba Wali Nujabah Wali Otak Wali Akhyar, Wali Akhron. Soal kutub Wali Allah rupa-rupa karena tingkahnya berbeda. Itu ayah Wali Urang Urus Gunung sekalau teh Wali Bintu kan? Bintu mata kering ahli pulkar Wali karena malah kece 50 kali ini Bintu 100 kali saya kece Bintu 50 kali ini kece Bintu lama ayah rumah gue jadinya waliullah ayah dunia ini yang rumah gue waliullah bahwa walian merungkan dunia dari tempat dunia so di tempat-tempat maksiat di Bali di daerah Pangalaran tempat itu para kumpul lalu bahwa wali jadinya oh gak keren gue lakukan dan kayak dunia ini keren ya teh misalnya lo cerah buat cari dunia ya aman ketika pikiran itu jadi lautan kabeh dunia mimitina di Timur Tengah lah namun kabah di Allah di keren tapi tsunami kabeh sama dunia tapi tetap di gantare ahli muka siapa mau bisa tulis riwayat itu dia jadi 10 tiru sama 10 tiru itu kiamat jadi lautan ini akhirnya tinggal sebenarnya namun 25 bisa lalu mau lebih jatuh bisa lemas nanti. Aduh, dia kerja kamu, jangan usaha mau ngaki amat gitu. Kamu lebih jatuh bisa kamu. Maka tarik itu dia tuh turun mau di airnya. Kita terakhirnya nanti bisa tuh. Ketidiknya kali itu lah kiamat di Timur Tengah lah. Kaabah yang cenderung ngomong kiamat. Kalau kiai tenek kapal di daratan, kalau di kamblas kapal di tengah lautan Timur Tengah melalui kiam sama dunia kapal. Ah, mati kan ini dua yang dunia. Ah, itu. Kenapa kamu cuma kuliah kiam? Pulah kiu kau, mak kenanya tenang baik. Umur orang udah tunggu. Wah, isu kau begitu. Dunia lewat sana kiam, pulah atau kuda. Orang mana? Mau lo tinggal. Nah itu. Namun Gusti Allah wali iman. Kita kayak keterangan. Lalu abdala wa khusabatil ardu wa mafiya. Namun di dunia ia Gusti Allah wali abdal kamlas yate bumi te. Di tanah ya lautan. Nah pilih we ya kena wali dulu. Ayo wali te. Ayah wali, anu pulah ngurus gunung. Ayah wali, anu pulah ngurus jabat. Cicing me, wali tadi punya jabat dah orang kakak. Kita nyingkar ke wali bencana. Maka ulama apa? Lama di dunia ayah bencana. Di kampung gua, abdal kita nyingkar. Ini terabdal, enggak serungkan dunia. Itu
Lamun teu milu ka wali bari ka sabra. Panon poe geus susulan wae, mesti geus munyakan dunia teh darurat wae jelema teh. Cicing ka kana budak orok teu teu boga dosa. Aya kene jaman penting sok ceurik ngeurikan dosa. Sa wali mah. Tak aya nanya ka kakang. Lain sa dileuti sa gede. Ka ayeuna aya kene wali kitu di dunia. Dunia mah kiamat. Oh wali mah kiamat di dunia. Intisar lupasan di film Ardi bisa berbicara nasi min ilmi nafi. Gumelarna bencana di ilmu kabumi gara-gara cicin di dunia bisa nyerangkan Allah. Nusolatnya Allah. Rekia mahu begitu. Kamarasi beritanya Allah. Nusolat Allah buat beritanya Allah. Itu gitu kan. Bisa nyerangkan Allah. Allah. Angkat itu dia. Itu. Maka para ulama misalnya menaruhku ilmu hari kiamah jika dengan ayat bilang kawas pundakku di balong udah emas burami dipinahkan dia ulang di simamu tetap diampihan misalnya iya no hari bukene maya etan aja yang hidup aduh dina letak hidup. Ayo kurame mama kirim setik mambo tetap kuat di api itu. Kalau mundur yang disuruh kujadi hidup diam. Akhir. Jangan salah tanya Allah. Salat ceri berarti yang Allah di kalau ceri di sebesar sama masjid ceri. Padahal ditanya ya kurang saya ceri. Ceri kan tidak. Betul ceri. Ayo ceri kita era berapa tu ceri. Sugan malas ingat karena dosa. Cari beri tu mungkin ilmu, betul mungkin cari tu mungkin ilmu. Tak cukup yang cari, cari tu 10 rupa, nu 8 cari kriya, nu ikhlas mahiji, cari tu cari mungkin ilmu. Ilmu nama nyawa Allah. Begitu. Cara rite nyawa Allah mana? Sama cari tu bukan bis, cari digorengkan batur, cari dihinakan batur. Cerik ke kecumpuan dan kayaan, kalau balik di dunia ada cerik. Kenapa bisa cerik? Aduh, kotor air lagi. Lain tau gak teman-teman cerik? Cerik kawat mangan hiji. Cerik na jalma, nuhatena nyaho. Allah, terus gitu. Misalkan sama cerik ria, kalau ya. Anu yang cerikan dosa deh. Cenak. Siksa Allah matur ke hiji jaga ke hiji tempat lamun didinya supaya nun yang cerikan kena dosa oleh payah cerik waliullah cerik na jama anu nyaho Allah eta mah aya tapak eta mah jaga teh jadi kuat kene awewe jama eta kari kamar sige bae kitu mata geus carane tempat turakan, bisa biarkan mereka harus ayah abda jadi bahwa menyingkah wali yohana kamu seteri lautan ya kami nah gitu Abu Yahya Zakaria Zakaria Ansori Al-Musama anu dingaranna bijami ilmu ni ku ngaran jami ilmu ni teh kitab kitab jami ilmu ni pi bayani hakikati ilmu tauhid dina rangkeun hakikat ilmu tauhid ala kasmi fatir rahman netepan kana mukakeun kitab fatur rahman ya fatur rahman teh Abu Yahya sakarep sori disarahannya ku apa toto ya putuna Abu Yahya Zakaria Ansori. Zakaria Ansori mah makam nanti lupa. Ayah wae makam Zakaria Ansori. Man beda-beda jalan mana. Eta keur wali abdal. Keur Sultan Agung Mataram disebutnya Sultan Agung Mataram. Padahal Abu Yahya Zakaria Ansori. Ngelawan nanti Mekah jadi mukti 7 tahun. Ngelawan ke Indonesia.
nikah ke putra Raja Mataram, manehna jadi Sultan Agung Mataram. Mata raja baheula mah waliullah. Iya kita pernah jamin mukni. Ngalawan anak deui jadinya. Itu. Disebut ke mana? Pangeran Jakarta. Di Pangeran Jakarta, Mbah Jayakarta. Di Mbah Jayakarta, Tama Jakaria. Di mana di Bojongkoneng? Kayak tak kayaknya mencela putra, mencela putri. Bueno apa lu? Maka wali abdal mah, wali nusuk punah pindah tempat, punah pindah ngaran, punah pindah jasa. Kayak ruang umat. Pangeran Jakarta, kayaknya. Ama Jakaria. Ya, Jakarta atau Jakaria. Bolang Betawi kan? Eh, Jakaria. Atau Mbah Jayakarta. Ama Jakaria. Makamnya Mbah Jayakarta. Pangeran Jakarta. Di Jakarta ya, Pangeran Jakarta. Ama Jakaria. Jadi pejabat itu. Jadi jenderal. Eta Ama Jakaria, eta mah nikahna ka istri Belanda, Indo. Putra-putranya jadi jenderal. Engke tidinya ngalalana deui wae, leungit deui wae. Aya muncul di pangeran Mbah Jayakarta di Tanjung Priuk. Tidinya fokus eta muncul di wae Ama Jakaria di Bojongkoneng. Da bener apa lu Ama Jakaria saha sisa? Di Bojongkoneng tanyakeun ka urang Bojongkoneng ka ditu. Orang rancak ekek bono pahala aki-aki nanggung budak coba tuh mah tete cina pipisahan yang pemicikan anak tingnya ting pintahnya dia tanggung budak teh dua ngarana Jakaria budak teh maka itu nanggung budak teh disebut Ama Jakaria ketelah kemarin budak padahal mah bener sama Jakaria budak teh gimana itu. Oh, ada hari jelema mah aya teu bapak teu ka ilmu. Jadi jelema hari Nabi Adam teu ka ilmu bapak teh. Kata geti-geti mana ya. Ditatanggung cenah. Kita lamun ditatanggung para meredah, para meredahun ini itu ka kampung-kampung tanggung. Meredahun teu khawatir ku budak kan. Engke teh lamun geus pinuh budakeun, budak cenah turun. Turun cek Ama Jakaria. Lampak budak mau diturunkan, pindah kampung deh, dibagi ke, dah lupa deh. Biar deh, naik deh budak, gitu terus. Pindah kampung deh, diberi deh, pinuh, turun deh budak, bagi ke deh ke kampung sendiri. Tapi jangan lihat itu lah. Ngan hori kamu bang, tuh orang. Ayah santri lu ngamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salik jam. Kak isi nanti, bu, subuhan ya saya tamu. Atupan budak kecil, dia cuma biji lah pemajikan Ama Jakaria. Ali ngabelet ke meja, bus pinu udah mentisah bawa. Pinu udah ngulang budak. Etan juga anu bersangkutan yang mengandungin kan. Ngulang, gimana duit, datangnya ini. Ayo ngelong, bu, cendanya subuhan, ayo tunggul selobat. Waliullah makhwari dan itu. Ya, sok cenah heueuh cicing we budak. Meureun cenah ujang mah nya kudu ngadahar anggur banyak ieu mah. Keur calik teh tah jang anggur. Ngalah ke Madinah wakaf sidi atuh ti Sayyidina Umar. Leungeunna nepi ka Madinah teh. Urang nepi mah. Horikul adat kaita karomah waliullah. Pan aya jalma keureuneuh hayang kolot-kolot dadakan. Ulama wa di laut balik pae teu diarah kujigan. Hayang ngirup keneh bingung. Bari jalma anu keur keureuneuh di Sumenda beda ka hayang di Batu. Aya nu hayang udud wae. Aya nu hayang beuleum bata. Si paruh bata keur nyiram sieun teh. Mulungan belum batal, dan mulungan kuntu. Adik-adik sekali itu kan mati pada kuntu.
Eta mahyang laut belum laut ke laut laut dadaka. Tinggal tuh kamu Jakaria aja. So, assalamualaikum bu di mana ama? Tuh ke rumah tuh. Itu rumah bukan tempat wiridan misa di mana? Itu. Ayah 2 meter di tepi lima. Tapi lima di dalam 4 tahun tuh paling itu. Kurang mah ngikur sakit tuh nggak kue balik. Cuma 4 tahun tuh paling. Kurang mah ngadenge ke masakan opor hayam hayam balik kurang ke pilihan. Tak mau macin kue keluar. Tuh jadi tukang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kercali kena sajadah. Tegur ditanya, ingkar ber sajadah. Di kodoh kuwanan, kodoh bau gelom kuwanan. Padang haji, balik. Tegur ditanya, apa leun hati mananya? Hati jalan kalinya, rek minta mau kau. So, kurang melalap kau, saya sebabnya itu hati hapun sajadah. Kodoh bau. Iya, jalan haji balik. Om Jakaria, iya moga kita betul orang mencala putri itu. Kata anu sok pindah-pindah tempat mau wali abdal. Jadi wali abdal mah pindah-pindah tempat dan cacing di tempat. Nah itu. Walesa yang lain non maksudi nu disejak ku kaula pihagal jati dina iya alkitab tah dina nanggit iya kitab jatuh dan nanggit mengumpulkan dina iya anggitan illa hibdo angin ngapal wadrosak jengah deres watadar kulotak jengingetan li kakuri wali ikhwani jengkadulululukuri min amtali dina min amtali jinsi dina pirang-pirang misi jenis kaula wa arju dengar barat kaula minallahi ta'ala ta'ala ayan fa'ani karena yang muka memanfaatkan Allah ka kaula itu waliman jeung kajalma waliman jeung kajalma atau Allah ayah lahu lahu karena itu fatur rahman. Waliman jeung kajalma atla'a anu ningalian siman alaihi kana itu kitab Ar-Rahman min amsali tina misu-misu kaula wa gairihi jeung bianti itu amsali atla'a dari dia teh naon ningali mutola'a atawa ngaji aya pernah ningali ieu tuh ari ngaji mah urang kadoakeun ieu kopi aja sakalian. Oh musalim ya kita, moga-moga ya kita patuh rahmat, manfaat kekuli, yang kajaman nunga raji karena ya kita. Di dunia, wa akhirati jeng di akhirat, wa iya fadoni jeng juga merasa. Allah kakaula minariya, wa sum'ah ijo sum'ah, wa geria jengan sum'ah, minal matmumati, tina pirang-pirang anu cacau. Wa iya jalani jeng juga jadikan Allah kakaula, min ibadihi abdi Allah as-solihina al-mukhlishina anu alifas kabe lahu karena Allah amin moga ibadana Allah kan tuhan dan saya bismillahirrahmanirrahim.